ti Allah Subhanahu wa taala. Nalika dicanak deui teh moal nyeri hate. Urang kudu diajar palebah dinya maka tukang parkir leres henteu. Tukang parkir di mana sok bangga ku naonna, ku mobilna jeung motorna. Teu pernah aya tukang parkir dipoto bangga ku mobilna, bangga ku motorna. Eueuh sugan tukang parkir kieu we selfie tingali mobil aing mani loba, tingali motor aing mani loba. Aya nu kitu tukang parkir teu aya. Naon sababna? Sadar eta mah lain naon, lain milikna tapi titipan. Torojol aya boga Alphard kadinya. Punten Kang, Alphard abi bade kaluar mangga. Punten Kang, motor Ninja abi bade kaluar mangga. PCX abi bade kaluar mangga. Canak sadayana dicanak kabeh kudu bogana. Olonot henteu tukang parkir, sugan tukang parkir amak-amakan henteu. Justru tukang parkir atoheun. Naon sababna? Da yakin eta mah lain manehna titipan hungkul. Leres henteu tah urang ogena titipan kakayaan teh mata anu takwa mah gebluk kahanap dijadikeun jalma sangsara diganyel ku sobar sabab yakin ieu teh ujian rek beunghar ujian rek miskin ogenan ujian habe beunghar jeung miskin ge duanana teh ujian di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi nu baleunghar di dieu mudah-mudahan sing tukang salukuran, anu teu baleunghar sing salaloba. Amin ya rabbal alamin. Tungtungna urang dieu jadi jalma anu takwa. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharta. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Firman Tuhan di dalam kitab sucinya Al-Quran, miskin dan kaya itu sama. Sesungguhnya kedua itu harga ujian bagi orang-orang beriman. Mampukah si miskin menjalani kehidupannya? Berimankah dia di dalam kekurangan? Mampukah si kaya mengendalikan hawa nafsunya? Berimankah dia di